ayeuna buru-buru. Dan sakedap deui nyaeta urang teh bakal nyaeta sumping sasi Syaban. Mana sok aya kalimatna dina sasi Syaban mah sok aya nisfu Syaban. Tah eta teh urang teh dina sasi Syaban teh terakhir jeung anu awal. Terakhir buku amal-amalan dilaporkeun ka ditu. Jeung diganti ku anawan ku buku anu engal. Mana aya kira-kira urang teh seueur urang teh ibadah ada urang ngalaworakan ibadah. Ima anu wajib wa ima anu sunnah. Kumargi sakitu atuh urang teh buru-buru mimik mah mimik. Leuweung lamun urang buru-buru urang taubatnya kunci ibadah buru-buru kumaha lamun urang can taubat can ibadah ku Allah dicabut eta nyawa. Dina diri urang ruh dicabut hanjakal. Urang buru urang.